nu gaduh alam sadaya, nun Gusti Allah nu mulya, para wargi sing percaya, nu teu percaya bahaya. Pangkat ukur pupulusan, harta eta cocoan, mun teu dipake syukuran, ke bakal jadi hisaban. Loba duit pangkat luhur, loba sawah lega lembur, lamun teu dipake syukur, bakal jadi siksa kubur. Loba harta luhur pangkat, boga imah 7 tingkat, boga pamajikan 4, teu dibawa ka akhirat. Mun harta hoyong barokah, tong lebar pake sedekah. Mun aya geraka Mekah, moal berat ke di barjah. Nu mampu teu daek angkat, tara ngalakonan solat, ka Mekah teu daek angkat, komo puasa teu kuat. Nu kitu pasti cilaka, sabab Gusti Allah murka. Anu kitu teh doraka, jadi penghuni neraka. Ari neraka teh tempat siksa anu paling berat, pikeun nu gawe maksiat, anu teu kaburu tobat. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah